صل على النبي الهاشمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه. أما بعد. حضرة المكرم والمحترم شيخنا ومرشدنا ووسيلة بيننا وبين الله ووسيلة نزول رحمة الله علينا Sayyidi Pangarsa Abah Syekh Ahmad Sohibul Wafa Tajil Arifin. Para jamaah yang sedang mendengarkan suara dari radio Al-Inayah Pondok Pesantren Suryalaya. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Dina dinten ieu urang tepang deui dina ngalaksanakeun acara rutin manakib nu ngarupakeun salah satu mata rantai tina 3 serangkai 3 amalan utama dina thariqat Qadiriyah wa Naqsyabandiyah. Bilih aya nu nyebat Qadiriyah masih keneh sok rada kacaletot keneh nu atos mah sanes Qadariyah nya, tapi Qadiriyah thariqat naon panjangkeun kok na. Tadi Al-Mukarram Pangarsa Kiai Haji Arif Ikhwani nyontohan dina maos tambeh ko kadangu alifna teh mun diponokeun jadi Qadiriyah eta teh nisbah teh nyubangsakeun Qadir ditamihan ku ya nisbat plus tak marbutoh jadi Qadiriyah. Wan Naqsyabandiyah naon cenah? Jadi urang teh diajar 2 thariqat, kahiji thariqat cing rada minang nyebutna thariqat genah kana cepilna. Woi jebret ceramah ibu-ibu bapak-bapak urang diajar thariqat Qadariyah. Tuh cek batur dengekeun sia. Qadariyah cek aing ge eta mah aliran. Beda. Qadariyah mah sebuah aliran, sebuah sekte dina akidah yang Qadariyah itu lawan daripada Jabariyah. Anu akidahna boga pandangan yen manusia teu daya teu upaya sama sekali teu boga pilihan istuning segala rupa kumaha Gusti pisan. Urang ge ahlu sunnah wal jamaah kumaha Gusti ngan dibere akal keur milih. Kelamun medok teuing kumaha Gusti tungtungna ngalaksanakeun zinah ge da abdi mah kersaning Allah kata. Pan bahayana kitu ai Qadariyah mah. Kalau Qadiriyah itu adalah diambil dari nama seorang wali Allah di Baghdad 1000 tahun yang lalu yang diakui oleh ulama waktu itu bahwa beliau adalah Sultanul Aulia, rajaning para wali. Yang pertama, amalan utamanya adalah zikir.
jahar jeung hopi tiap bada salat fardu. Anu kadua khotam. Kalau ada yang menyebutnya bade naon bade khotam, mangga ditamahan kuan khotaman. Jadi khotaman itu Arab dugus campur Sunda. Bahasa Arabna khotam an tina Sunda. Jadi khotaman. Oh, khotaman teh yasinan, kulhuan, yasinan, rajaban, muludan, tos. Nu nomor katilu adalah manakib, tambahan deui Quran jadi manakib. Paingan zikir ge satu ibut padikiran. Katingalina enak geus teu pati dipopulerkeun istilah pazikiran. Zikir begitulah. Zikir. Pazikiran mah meuni siga sekelompok jelema anu eksklusif begitu. Zikir begitu. Tas. Manakiban sasih ieu teh dina sasih Syawal. Insyaallah kapayuna akan lebih segar. Margi tadi tos diuningakeun jadwalna kuliah subuhna, manakibanana, para penceramahna bergilir. Ya hiji gagasan anu sangat baik. Supados langkung merata, langkung seger. Aya istilah lain koki lain masakan. Tipayun menawi telepat nuju sate ajan simkuring diajar zikir mubalik teh Al Mukarram pangarsa Mama Mukhtar leres. Mama Mukhtar sekian puluh tahun. Al Mukarram Kiai Haji Syuhrawardi sekian puluh tahun. Al Mukarram Kiai Haji Abdul Ghawas Saifullah Al Maslul sekian puluh tahun. Pribados oge tahadus minimat tiwit 80 jadi geus 13 tahun. 13 kali 12 144 dikurang ku absen sakit atanapi tugas ka luar negeri. Nah ayeuna kapayun insyaallah bakal langkung seger. Mugi-mugi sadayana ikhlas amin. Salajengna kuliah subuh oge bakal langkung seger margi para pelaksanana di bergilir. Tetapi henteu kieu ari kitu mah atuh saya merek hadir teh di dinya we. Tidak, tentu tidak begitu. Margi eta mah tugas tambahan. Tugas tambahan. Anapun tugas pokok urang adalah menghadiri manakiban. Manakiban itu jamak taksir tina manqab. Manqab teh isim makan tina nakbun. Nakbun teh jalan di lereng gunung. Urang Panumangan reka Gunung Golat aya jalan satapa ka luhur teh eta teh manqab. Lamun jalanna loba manakib teh. Itu asal makna nama sinya mimitina supaya ulah kawas monyet ngagogolong kos aya di mana yang monyet ngagogolong kalapa. Tama kolot baheula we dina padak pajejeutna. Hayo he digulang gaper teu geus herang. Teu ka ala cairna, teu ka ala dagingna, teu ka ala cipatina. Nah, manqab. Jadi tina nakbun diterapkan, dipinjamkan istilah tersebut kepada riwayat hidup. Sebenarnya riwayat hidup siapapun, dimanapun, kapanpun boleh disebut manakib. Baik maupun buruk. Umpamana punten ya. Kamarana we ngabring bade ngadangukeun manakib Firaun. Sah itu. Ulah diterima ku emosi ya. Ieu mah ilmu.
sah, sebab sebenarnya manakib itu riwayat hidup. Manakib Abu Jahal sah. Nah kunaon atuh? Ku masyarakat nu belajar tarekat mah geuning manakib teh sok Syekh Abdul Qadir sebab aya nu diala asas manfaat. Naon manfaatna nu matak manqobah nu dibaca teh manqobah Sultanul Aulia hiji ku ngadangukeun riwayat hirupna ge mantak ngahasilkeun cahaya hate. Beliau sendiri yang bersabda, "Iza dzukirat manaqibi fa ana hadirun." Kalau riwayat hidupku dibacakan di mana saja, oleh siapa saja, berapa juta tempat saja, walaupun waktunya bersamaan, aku hadir bersama mereka. Mantak nalika keur manakiban kudu ngeluk tungkul husu sararea teu meunang iji gemrang cicirigih jeung sagala rupa teh eta beliau hadir. Sulit masuk otak Pak Jejen, kok yang sudah mati hadir, oleh otakmu sulit. Karena barangkali belum banyak membaca ilmu tentang rohania. Di dalam kitab Sirrul Asrar dijelaskan, al-auliya'u yusalluna fi kuburihim kama yusalluna fi hayatihim. Para wali Allah apalagi di tingkat aktob, nujaba, nukoba, abdal sekalipun, walaupun mereka sudah berpindah tempat ke alam lain, tetap punya tugas. Tetap punya tugas membimbing sesama manusia. Tinggal bagaimana kita melakukan pendekatan kepada mereka. Nah, jadi ulah sempit. Eta we nu dipake teh hadis. Idza mata ibnu Adam in qata'a amaluhu illa min thalathin. Bila mana mati manusia maka terputus bagi dia kecuali yang tiga. Hiji, naon teh? Nomor kahiji sedekah jariyah, nomor kedua ilmu nu dimanfaatkeun, nomor katilu anak anu soleh. Hadis itu bukan hadis yang bisa dijadikan sumber hukum menyatakan bahwa yang sudah mati tidak bisa berhubungan dengan yang hidup. Eta mah nyaritakeun ganjaran anu ngocor kana dirina tilu. Tina amal yang dia lakukan di waktu hidup, kalau dia punya sedekah jariyah, dia punya anak yang saleh, punya ilmu yang dimanfaatkan, maka akan mengalir kepada dia masuk pada ayat wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ngalir we pahlana kainung bapa ka saha wae nu boga sedekah jariyah, ngalir pahlana. Tong pahala wae atuh dorakana ge ngalir, lamun sedekah jariyahna kana kecrog deh. Keur waktu di dunyana, waktu hirupna rajin pisan nyieun pamaksiatan, sehingga dia mati maksiatna ngocor sarua deh. Ulah amal hade wae nu goreng henteu. Ilmu pun begitu. Apa tahan teu cereuh ka batur, ku batur dimanfaatkeun, urang geus maot ngocor ka urang dorakana. Nyakit itu anak lu tuh dididik. Kecuali kalau sudah dididik sepenuhnya ternyata dia tetap punya karakter tidak baik, eta mah lain deui urusanana. Hadirin rahimakumullah, manakib. Pelaksanaan bulan ini adalah pada bulan Syawal. Syawal teh neme beres ngalaksanakeun puasa bulan Ramadan, nu dipungkas ku Idul Fitri disambung ku saum. Rada jempling ngomongna euy. Bangun loba noncan. Izinkan saya bertanya, apakah di antara ikhwanku terhormat ada yang belum saum Syawal tahun ini?
apa-apa, no problem. Sebab Syawal aya keneh. Jadi boleh saja dari mulai besok masih ada waktu. Masih ada waktu. Apa sih Pak Jajan untungnya saum Syawal? Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man shoma Ramadana wa atba'ahu sittatam min Syawalin faka'annama shomad dahar. Sing saha jalma anu puasa dina bulan Ramadan sabulan ditambahan genep poe dina bulan Syawal, maka kaya-kaya eta jelema teh puasa satahun pinuh, puasa satahun, puasa setahun. Salendro cekang A teh. Kok jadi setahun penuh sih, gimana rumusnya? Mudah. Rata-rata satu bulan itu 30 hari, walaupun Ramadan terkadang kurang. 30 tambah 6 jadi 36 kali, bahwa amal ibadah itu, kebaikan itu satu diberi pahala 10. 30 genep kali 10 300 genep 10 sarua jeung satahuneun. Oh, kitu ngitungna teh. Kitu rumusna. Nah, ditambah lagi dengan amalan-amalan lain. Karena itu ada doa yang baku. Apakah ini sudah memasyarakat di internasional atau baru di Indonesia? Minal aidin al faizin di negara lain dianggot teu? Aya nuhun halal bihalal nuhunnya. Saya kira saya belum pernah mendengar di Malaysia, Singapura, di Thailand, dimanapun istilah halal bihalal. Indonesia bisaan nyieun teh, kreatifna teh Indonesia mah. Kumaha hukuman perkara anu teu dilaksanakeun di zaman Rasul teh ayeuna asok? Sebut saja bid'ah. Sebut bid'ah. Lalu kalau Anda dibid'ahkan oleh orang lain, jangan mundur tong petot kawas keong merungkut. Naon sababna? Da bid'ah dibagi dua, aya bid'ah hasanah, aya bid'ah dolalah atau sayyi'ah. Perkara eueuh di zaman Rasul, tapi ayeuna dipigawe ngan aya manfaatna, pek wae pigawe eta teh bid'ah hasanah, eta teh bid'ah hasanah. Di zaman Rasul aya ojek eueuh, aya angkot, pesawat terbang, bid'ah tah. Tak kitu. Kabatur ngabid'ah-bid'ahkeun maneh ge ahli bid'ah. Ulah maka dihukuman salah da kudu ditingali tujuanana. Akan menjadi hasanah bila bid'ah itu bertujuan kepada hasanah, kepada kebaikan. Termasuk halal bihalal. Masyarakat kita kebanyakan berpandangan bahwa halal teh lawan haram. Jadi lamun aya halal bihalal siga aya haram biharam. Di sini perlu penjabaran. Halal bimakna hulul. Tahallul bangsana, tahallul. Jalma umroh beres tuluy tahallul ganti baju, menang bergaul jeung pamajikan, bergaul jeung pamajikan. Ngalaksanakeun ibadah haji, tahallul sugro karek menang ganti baju, tahallul kubro pek ngamr kadinya sono. Sah? Hulul bebas, halal bihalal baklil iwad, cek kiai bil bastain wa addi awid al siki awid iwad, pertukaran ti akang bebas ti ujang bebas, halalun bihalalin pabebas bebas. Mantak sok bari muso pahah teh tina sophun teh artina hamparan luas. Ketika kita bermusopahah berarti kita bersopha lebar hati.
teu sararumbak teu sararempit teu ngares. Sesalaman otak ngares kene sia mah. Benar hijin. Namun ngagerem maneh ka si eta mah. Apaan? Doa macem-macem lah. Baik. Halalun di halalin. Minal aidina wal faizin. Rek make wal hek. Rek tu make ge hek. Minal aidina faizin nal makbulin pek. Dasar sifat mah diabringkeun. Ja'a Zaidun al-alimu at-tawilu al-jamilu pek. Datang ki Zaid nu pinter nu jangkung nu kasep tu bisa wae. Arek make wae pek kadinya. Ja'a Zaidun al-alimu wal kabiru wal jamilu pek. Minal aidina wal faizina wal makbulina pek. Make wae teu make wae. Ngan lamun arek dipahami nu kudu dipertanyakeun mah sabenerna mah muta'allaq jar majrur. Ibu ketemu dengan ibu setelah lebaran suka begitu ketemu salaman sambil ngomong minal aidina wal faizina. Lawannya apa? Maksudnya sambungannya apa? Si A umpamanya ngomong minal aidin wal faizin, ya faizin juga. Kurang enak ya Kiai. Ini para wakil talqin. Ya, kalau terima kasih kan jawabannya sama-sama ya. Terima kasih sama-sama. Minal aidin wal faizin sama-sama. Sah. Atau yang lebih mudah, minal aidin wal faizin amin gitu. Asok itu tara. Kene nu geus mah geus se. Mantak kudu aya bidang dakwah ge meureun eta meureun. Tugasna teh nyangakeun eta mah nyangakeun. Sim kuring da parantos pupulur, parantos diajar hidmah 2 periode di bidang eta nyangakeun kanu berwenang atuh salajengna ai kedah dawuh pangarsa kedah hidmah di dinya atuh sadaya-daya sami sareng pangarsa Pak Ketua sadaya-daya untuk kieu saya kudu jadi pimpinan pas dur sasana di mana kaulah datang sadiakeun kopi nu pait erah wana rekam mana datang ka Surya le mah tong sok hese neangan gawe tuh dihareup kalalotor empel kadinya piring kalotor urut tadi bibilas bil barokah tong ditelepan jeung piringna teh nak naon piring menang gancang orot bil barokah cenah kanggo jimat ai jimat menang maling mah moal kaberkahan eta mah henteu ngahaja nyarios kitu mah eta mah termasuk tugas bidang dakwah ngurus piring ge hidmah ka pangarsa Kiai Haji Dudun sebagai ketua urusan dalam. Jadi ceramah di dia di panggung utama ngecek-cek sebagai mubalik pusat sarua jeung nu kukumah di ditu sarua teh hese nyebut sarua na teh nya keun cenah-cenah masyarakat pemahamanana ajengan jejen ngecek-cek di dia cumarita make kitab badak bari gundul kitabna sanggup macan nu gundul boro nu gundul nu gondrong ge harares tong rewas mun isukan ajengan jajan nuju naon rumah piring di ditu lain aduh jatuh harga ya tidak ada istilah begitu dalam tarekat khidmah. Saya sampaikan sebuah riwayat pernah saya sampaikan di sini tapi ini supaya diingat seorang syekh tidak disebutkan namanya di dalam kitab Anwarul Qudsiyah tapi dia punya murid namanya Ibrahim alaihi salam dayung lain nabi. Ibrahim ketika datang ke perguruan tarekat gurunya beliau diposisikan oleh gurunya sebagai tukang ngurus kuda penjaga istal aya anu bertugas A
B C D macam-macam tugas, antara lain Ibrahim bagian di istal kuda. Cing di istal kuda sengit kastori, sengit misik, sengit tai kuda. Gitulah. Ngurus kuda, ngamanian kuda, nyirkam kuda, maraban kuda, ngurus huut, care deket kuda, kercicing bau hitut kuda bau kuda. Tahunan beliau bertugas di situ. Manakala sang syekh menjelang wafat, maaf, saya berbicara ngariwayatkeun ieu, maka ya tatawulun terjadi tatawul. Naon tatawul teh? Ngaoleg-oleg bohong hayang jadi mursyid. Cek ieu pan saya teh sakitu puluh tahun di dieu. Saya teh pang jagona ngaji, cek ieu saya teh pang gedena jasa, cek ieu pang anuna. Ya tatawulun cing alegeg. Beheungna insyaallah di Suryalaya moal aya kitu. Sing tong aya sifat gitu. Tidak ada tatawul. Keirsadan itu prerogatif Allah. Mau bisa diatur ditimbang ku manusia, tidak bisa. Itu prerogatif Allah. Selanjutnya, maka sang syekh memanggil murid-muridku berkumpul di sini. Ya syekh, coba gelar sajadah di dekatku. Ribut kabeh ngagelar sajadah di dekat syekh. Selanjutnya, ini para mutatawilun, kelompok orang nusing elegeg, geus amon we nyuran bujurna, pasti saya nurek di dinya. Maka Syekh memanggil, coba Ibrahim panggil ke sini. Orang menduga biasa, paling tugas Ibrahim mawa ketel, ngabagi cai paling eta. Ternyata beliau mengatakan, "Ijlis ya Ibrahim fi hadhis sajadah." Duduklah wahai Ibrahim di atas sajadah ini. Leneng kabeh. Leneng kabeh. Hah? Si Ibrahim petugas istal kuda yang didudukan di sajadah kehormatan. Maka Syekh mengatakan, "Takallam bitarik ya Ibrahim." Bicarakanlah tentang sesuatu di dalam tarekat ya Ibrahim. Si tukang ngurus istal kuda teh ai derek-dek teh ilmuna leuwih ti batur. Amalanana leuwih ti batur tah dina tarekat mah kitu. Kados naon? Aya eulegegan panjang beuheung. Meber-meber kumis baragagah bere gegeh pas dur sasana. Eueuh. Man tawaddo'a rafa'ahullah. Sing sahaja lemah anu tawadu bakal diluhurkeun derajatna ku Allah. Ari tawadu teh lain sakadar pelaya-pelaya awak. Pepoyegeungan cangkeng lain kitu hungkul. Hormat ka batur sebatas jingjing teurup cala dikunang deungeutnya hareup hate nukang. Lain kitu. Sajapati akhlak memang hormat ka batur sararea, hate sing bersih. Hate sing amin insyaallah. Mantap kecapna ge minal aidin. Takdirna Allahumma ij'alna, ya Allah jadikanlah kami minal aidin, termasuk kelompok orang yang aid. Tadi subuh sudah disampaikan aid itu kembali kelana kana lain kembali suci. Bisi suci mah nganu keur sepihak kembali normal. Mobil butut dibawa ke bengkel hayang halus, balik di bengkel mesin guguruju dan cager teu. Balik di bengkel remna jeblos keneh cager teu. Balik di bengkel senah teu hurung alus teu. Balik di bengkel knalpot bocor alus teu.
Jadi aid teh kembali koswatuh deui. Naon nyebutna tuh, ya Bapak ahli manajemen anu mah teu apal. Ari kitu teh kembali berfungsi semua onderdil-onderdilna. Eta aidin. Jadi lain sabatas suci batin hungkul bari otak belet keneh. Hartina teu namahan ilmu, bari kreatif pre keneh jeung batur pake tok keneh. Aidin pasea terus. Jadi aid kana pasea nyata teh cager teh ya. Aidin teh jero teh masyaallah. Apalagi kalau aidin di lingkungan pembahasan ilmu tasawuf. Aid di dalam tasawuf adalah rujuk yang disebutkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Balik ke Gusti Allah. Ke mana balikna? Sering kita bahas, badan di bumi, ruh kita terus diolah yang paling dalam yang disebutkan ruh al-qudsi, digugatkeun ku talqin, dibimbing ku pengamalan, maka selanjutnya dia akan keluar dari badan kita kembali kepada Allah. Jangan berpikir sempit, Pak Jejen. Kalau roh keluar mati dong. Anda harus tahu, roh itu 4 lapis. Lapis kahiji ngaranna ruh jismani, ngaranna ruh lapis kedua ngaranna ruh rohani, ngaranna ruh. Lapis katilu ngaranna ruh sultani, ngaranna ruh sultani. Lapis kaopat ngaranna ruh al-qudsi, ngaranna ruh. Yang paling dalam tersebut diciptakan oleh Allah langsung dari cahaya Muhammad. Sedangkan cahaya Muhammad langsung diciptakan oleh Allah dari nur jamalillah. Cahaya Allah langsung. Jadi dina diri manusia kabeh ge aya intina. Eta nu sok dibuleun ku dosa, eta nu sok dibuleun ku rerewok hate. Teu bisa bijil, moal bisa terbuka ku pidato moal. Sanajan nu pidatona galak ti baberege moal. Jadi saudara-saudara sekalian, hati kita harus bersih. Nah jangan ceceluhan gitu, karena mulaikan bersih ku sesentak gitu. Atau dari saudara-saudara sekalian, hati kita harus bersih. Moal. Eta mah sakadar ubar sapoe harita. Lamun cara ubar mah ngaleungitkeun nyeri teu ngimikeun penyakit. Lamun hayang kabuka jeung jerona kudu ku sahibut talqin. Halus oleh orang yang sudah melakukan perjalanan rohaniah dan sudah sampai kepada Allah, sudah mendapat izin dari Allah untuk membukakan hati orang lain. Di Indonesia karena Syekh Mursyid dihormati, maka timbul Syekh-Syekhan. Karena ya di Indonesia banyak mutamasyikh ya. Mumursidan. Sebagai contoh, bisa Pak Jejen jadi mumursidan? Bisa tuh. Ngaji timu ngomong bisa, tinggal pakai jubah gaya bol. Mawa eta mawa naon tasbih sagede nog asin. Ngadehem cing alus. Temongkeun hareup penjelema atong loba-loba eta we bedog heuras tilepkeun ku curug. Tuluy si deang seuneu leungeun kana seuneukeun teu panas. Cek jelema mah disebut gagah sakti mandraguna. Karomah nu kitu teh Pak. Pak Jejen make ngomong kitu kungsi jadi nu kitu. Ai banyak teh ilmu Islam teh tika dinya puncakna teh bener dihormat. Jelema sarieun ngan salat subuh kaberangan keneh saya ge heula. Ai jelema sarieun ari iblis asa disobatan. Nu matak neruskeun diajar tarekat ka Suryalaya ge ana teh neangan eta. Neangan ikhlas, neangan bersih hate. Udang subuh kaberangan keneh ai disalahkeun bangun kiai mah. Kiai teh jago dalil. Kiai kenapa masyarakat berjamaah kiai enggak? Ada dalil naumul alim khairum min ibadatil jahil. Tidurnya orang berilmu lebih besar pahalanya daripada ibadah orang bodoh. Mau eleh aing.
Lain kaburangan ajengan mah 3 jam 7 itu mah salat sote badan roh mah di Mekah. Mungkin edan teman Musa. Tadi Surya Laya mah kitu. Kayak kitu. Hadratul Mukarram, Hadratul Syekh Pangersabah lamun ditinggal kana fisik cek otak urang. Lamun ditinggal cek pikih da saumna ge atuh kupidiah we. Beliau tamat saum. Sanajan bari tuang ge kudu diatur luar biasa. Tah mursyid bener mah tara nyeun dalil leuweuheun. Netepan awal waktu terus. Salat wengi jalan terus. Urang muridna bejak-jak waringkas daharan beak 3 piring. Tahajud breh heuh. Siku ulun mah aing lain batur. Anak nyebut sia tadina teh. Ngan dipikir-pikir nu kitu teh saya siku ulun mah aing. Mursyid bener mah tar neko-neko nyeun macem-macem. Henteu syariat saujratna dijalankeun. Hakikat keagungan kemuliaan telangkung Allah tara dipejeng-pejeng hareupeun jelema. Ieu mah boga karomat meueusan geus dipejeng-pejeng. Karomat ge lain istidraj. Hadirin rahimakumullah, minal aidin wal faizin. Kita ingin menjadi faiz, orang-orang yang berbahagia. Geureuh urang baca bismillahirrahmanirrahim halaman 58, halaman 74 Anwarul Qudsiyah. Kengeng namut di pengersaan aos. Dan kuring melengit wae. Semoga geretol nginyum amung mulangkeun. Antara lain amalan murid dina tarekat at-taqlilu minan naum, mempersedikit, naon nyebut nanti mempersedikit atuh. Memperkecil, ngurangan, menyedikitkan tidur. La siyama waktu sahar, terutama waktu sahar. Hati-hati, sahur bukan hanya pada bulan Ramadan, setiap malam ada sahar. Sahar teh sabaraha wengi? Ya, tengah malam kaditu lah. Jam-jam 1 kaditu geus waktu sahar eta. Tiap malam ada sahar. Ya, sanes bulan Ramadan wae sahur. Idza utliqa sahur fi Ramadan yang sarifu ila nyatu. Lain kana salat jigna teh. Nu nyangu pamajikan, geus asaknya sangonami. Teu acat hees deui we acat. Istiqomah di bidang molor mah. Wasabat wasidqi fi talabit thoriq, jeung kudu istiqomah dina ngalaksanakeun thariqah. Tadi sudah saya sampaikan, cek saya getong lila teuing ngamalkeun thariqah pratika maot teh. Teuing maot make aya pensiun tarekat. Kapungkur mah di dieu teh bapak manakib teh rame, ayeuna mah saatos pupus sesepuhna leungit teh manakibna. Ini salah satu yang kita pikirkan dari yayasan adalah selain daripada manakib-manakib yang dipikul oleh perorangan, kita perlu mewujudkan manakib yang dipikul bersama. Sehingga manakala sahibul bait wafat, manakib teu pere ieu mah iza mata sesepuhuhu mata manakibuhu. Maut sesepuhna jadi maut manakibna. Ini yang perlu jadi catatan kita antara lain. Sering saya datang ke satu daerah diundang ceramah, jengon di dieu kapungkur mah. Nuju aya anu mah nanya eta teh we sabada pupus mentenam daya deui we ka dieuna teh. Sebenarnya yang masih hidup mampu ngan mung jadi sesepuh. Kalau tidak mampu menanggung sendiri, tanggung bersama. Da sabenerna mah manakib teh teu make dahar ge sah wae heuh. Kade papunten ya, punten. Mumpung ada kesempatan saya bicara, jangan terlalu disempitkan bahwa manakiban teh kudu aya sangu. Sehingga lamun teu boga keur nyangu jadi prenaon? Manakib. Sah manakib teu make canut? Sah manakib ku sorangan? Sah, tong disebut dosa. Hanya berjamaah lebih baik tentu. Aduh, abdi mah ieu teh cicing di negara di Afrika umpamana tidak ada ikhwan lain, cuma saya sendiri. Saya bingung mau kemana manakiban. Ari kudu ka Indonesia ongkosna teu boga atuh manakibane sorangan.
dari kadinya maca Quran sorangan kuro kadinya sabisana kena soal sorak pales teh jadi soal teh cara ajengan jujun sorana heukeun dae bari ngahod-hod ya ning sawaun alaihim anzartahum am lam tong diseurikeun sia tanya ya nu goreng sorana jadi tarade kuro teh eta sok diseurikeun sia wah doraka entah balikan deui Allah kita sarua we sareng hot-hot jeung bangunan nu sareng la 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 Allah jalan mah hot-hot sawaun alaihim tong disamsarikeun kuat bakat jeung sarikeun batur balikan deui Padia bisirek manakiban eueuh tukang. Da saya mah mineng ngahadiran manakib anu maca Quran kos diejah mineng saya. Sebagai ketua dakwah cenah ieu mah ketua bidang ilmu dakwah kamari ieu tara cegekan saya mah. Allah kitu we pancet nu salah teh tuh nya aing diallahan ku ajengan jejeunna. Sering saya menghadiri manakiban yang baca Qur'annya Masya Allah. Tapi apa harus dikomentari di situ? Oh, kita patut pirang-pirang naik maca ge lamun anu teu nyahoeun alus pek maca goreng digajar ku Allah. Gorengna dihampura. Kecuali lamun nyaho alus digoreng-goreng heuh. Tahu dia bacaan benar, hayo digoreng-goreng. Sawaun alaihim aanar tahum amlam tundirhum la yumin nun. Mun ajengan jujun maca kitu doraka. Dan nyahuan alus aya anda yang memang bisa nasak itu mah nasak itu nepi nah nasak itu ngan kudu daek diajar kudu daek diajar kade deui saya mah ahli zikir teu perlu diajar Quran salah lagi anda lah kitu kag baud ku nafsu kagenam ku setan teh deui tungtungna engke salah ge kudu dianggap bener wae lain kitu. Baik, yang terakhir di sini disampaikan antara lain adalah harus berupaya untuk memperkecil volume tidur. Wa min sya'nihi ayyuqallila minan naum ma amkana la siyama fi waqtil ashar. Fa inna nauma laysa fihi faidatun dunyawiyatun wala ukhrawiyatun bil asala. Wa inna ma kasratuhu khusran li annahu akhul maut. Kenapa tidur harus diperkecil? Sabab ari hees teh dulur paeh cenah. Cek ieu cek kitab lain cek pajadian. Waqad kana Sayyidi Ibrahim Ad-Dasuki, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki rahimahullah yaqul, kaifa yadda'i murid as-shadiq, bagaimana seorang murid yang benar akan mengaku bahwa ia mencintai thariqatnya, wa huwa yanamu waqtal ghanaim. Di saat-saat keuntungan besar dia malah tertidur. Katanya pemburu waktu datang buruan malah kerek ke tiburan. Mencek udah tikaler udah tikidul barang hol mencek na kerek urang lewat terus. Nah itu bahayanya. Waktu nasrul ulum, waktu nyebar ilmu, waktu fathil khazain, dibuka gudang-gudang Allah, wa izharil maktum, dizahirkan yang tadinya tertutup. Ama yastahil kadzab binad da'awi. Betapa malunya seorang yang banyak mengaku padahal dia pembohong. Ieu mah maca kitab bae da uing ge nya ta uing nu kituna teh. Summa yaqul wallahi ma sadaqa muridun fi mahabbati tariq illa nabatil hikmah. Bila mana seorang murid di dalam tarikat ia betul-betul mencintai tarikatnya, mengamalkan dengan baik, hikmah dengan baik, nabatil hikmatu min qalbi. Luar biasa. Lamun jelema cinta kana torikoh, cinta ka guruna, diamalkeun torikohna, diamalkeun tambehna, keur akhlak kapapada manusia, beragama jeung bendengarana, bakal bijil hikmah tina hatena. Itu jelema teh ongkot teu masantren tapi mun nyarios meni sae, muni raos aya ning. Jelema diajar tarekat teu kungsi masantren, teu jago ngaji, tapi lamun nyarios berbobot. Ayanya aya gerahek hiji dua mata eta ladang pengamalan zikir eta. Ladang pengamalan zikir. Wasara yubriul akmah wal abros komo eta mah.
Bahkan tong heran tong aneh lamun jelema ngamalkeun tarekat kalawan bener, baru kanan aya nu gering, dibere cai ku manehna, ditiup panca bismillah, cager. Tapi entong terus make merek buka praktek entong. Di sini nggak buka praktek tadi ijabah. Buka praktek hegae ketahna. Punten lain nyaram lain bisi heula teuing etana. Heula teuing kebutuhan daripada kematian. Mati heula lah karek pangabutuh. Malahanan wayuhil mauta biidznillah. Tong heran lamun jelema diajar tarekat ngamalkeun tarekat nu bener-benerna aya nu maot didoakeun hirup deui. Percaya? Syabdul Qadir tiasaun? Pangersa Abah tiasaun? Baru pangersa Abah, pamajikan kuring keur waktu di Arafah. Keur waktu di Mina bareto geus ngusek. Geus eueuh handa saya ge tukang yang hareupan nu maot teh, geus apal mun kieu teh jelema geus kosong, kalaresan natangi sareng tenana Cep Haji Baban, geroan ku kuring Cep, didinya mah putra mursyid, jadi mah tibang muridna. Gawe wudu beliau dikir antepan kuring melenyun wudu di luar udah teuing urusan manehna kulisik deui geus jeung kita balik deui ka tenda salira tah dulur teu aneh di lingkungan tarekat arek dipecak balik tiru aya lalur paeh ditiup ku urang mungkin paeh nangneus Insyaallah. Wa kana yaqul min satir murid as-sadiq ayusbita fi talabit tariq hatta yambuta wa tanbasiku agsanuhu wa hunaka ya'munu min ar-ruju' anha. Wa kana yaqul ya walada qalbi in talabta an takuna sadiqan ma'i fatajannab mu'asyarata ahli al-jidal bi ghairi ilmin. Terjemahkeun tong. Puguh da boro-boro gancang lalaunan kitu ka harti heuh. Hei anak king dengekeun, lamun maneh yang jadi murid kaula anu bener, cek ahli tariqat. Jauhi maneh bergaul jeung jelema anu sok resep debat kusir. Ngocoblak debat ka ditu ka dieu tapi teu make ilmu, jauhi sifat-sifat seperti itu. Naon sababna? Sok tigolenceng kana ngupat batur. Ai ngupat batur teh ganyaran orang beak ku batur kagorengan batur pindah ka urang di mana nepi ka Gusti Allah jadi tangkulak dosa. Halo kadangu kira ku teu kadangu ku sararea wala tatakhid laka minhum sahiban ulah dideuketan jelema kitu mah cenah payusaddiqu ka antarikil ulama'il amilin maneh bakal mengpar payasudduka tina jalanna ulama anu ahli amal waj'al sahibaka kulla alimin deketan nu berilmu yutalibu nafsahu bil amal ilmuna ahli amal bikulli ma alima summa la yaidu nafsahu minal ulama la yuiddu nafsahu minal ulama. Ongkoh ulama gede jago ngaji jago amal tapi tetep rumah sabodoh jeung rumah sagoreng tapi sobateun mah cenah fa inna mithla hada yulaqinul hikmah wallahu alam. Mun ngareneng jeung jalmi nu kitu sok nimbulkeun hikmah kana hate batur. Tinggal al mukarram pangarsa Abah. Ai pangarsa Abah nguyang ilmu naon hek punten ilmu dipaparin ku Allah saseur-seurna nguyang amal naon. Tapi begitu saya yang bodoh bertanya pangarsa Abah tos dugi ka mana dikir teh saya dulu bertanya begitu. Beliau menjawab dengan senyum, bager Abah mah boboro panen tanur ge encan macul we. Hayo lamun pangarsa Abah macul keneh aya urang karek naon? Karek daftar ke daftar talapungan uyuhan di aku ge geus sakitu lah ngajina. Mudah-mudahan aya manfaatna minal aidin wal faizin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.